anu paling itu Bos Yadi, anu paling dia Bos Esa. Bos Esa, Bos Yadi. Heeh. Bos Yadi masih nanya drama. Oh iya. Hah? Kaulna saya asal punten ieu asa fabelit. Neng trek cicing. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Aduh Gusti. Ayo bakar ayu yang udah harapan saurna sok naik ke dia. Ah sambil ngatosan Bos Yadi Bos Esa. Bakar ayu sarayana hayang udah harapan urang pasti kana we. Sisai pamur tembang ajana. Yuk Marsa. Goyangkan kembali jarimu Anita semakin mantap tuh Anda. Nondi. Ngadepean ieu teh ngadepean kebuli Mas Jogen deui. Oke. Neng, apa ajang? Apa ajang sakat tenang. Anu tadi patahin kan Garut chat kitu nya. Oh, kacan. Acah, untung teku abi nya. Bata ku Neng Dewi oke. Bener. Ka Ibu Imas Neng bajakeun ha. Ayo, sini pakar ayu. Sorah. Yuk. Yuk lagu wajib ya. Koleksi, koleksi. Koleksi. Ayo sini sayang.